Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'd. Para sepuh, para ibu, milah para bapak, jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana negrakeun rasa syukur ka Allah Subhanahu wa taala ku ngalangkungan takdir irodah sareng inayah mantenah dina waktos ieu urang sadayana sami-sami pada ngamangpaatkeun sesa yuswa urang sareng kasehatan urang dianggot taqarrub ka Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan ngaos di Masjid Istiqomah anu diayakeun tiap-tiap malam Rebo saparantosna urang sadayana rengse ngalaksanakeun ibadah salat Isya. Anu alhamdulillah urang masih keneh dipaparinan jatah yuswa ku Allah Subhanahu wa taala sehingga urang ngalaksanakeun sebagian tugas kewajiban urang sadayana ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ku ngalangkungan tolab ilmu anu mudah-mudahan ageung harepan ka urang sadayana ku seringna urang ngaos, seringna urang tolab ilmu, tamih ilmu, tamih wawasan, oge tamih langkung ningkatna urang sadayana dina ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Kalawan kalih teu eta tambih kiatna benteng ka iman urang sadayana sarta pageuhna katakwaan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sesa yuswa urang, kasehatan urang cing sae kanggo hirup urang di dunya parat dugi ka akhirat. Para sepuh, para ibu, miwah para bapak, oge watu iman, jamaah pangaosan anu sami-sami pada miharap ridho kaulan maghfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Di akhirat jaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun nembongkeun kahanjakalan umatna di payuneun Allah Subhanahu wa taala kaitan sareng laku lampah umatna anu teu malire kana Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala nguningakeun dina Quran surat anu ka-25. Bu, Quran surat naon aya surat anu ka-25 teh? Ibu sok ngaos Al-Qur'an. Quran surat anu ka-25, Quran surat naon Ibu? Ulan? Quran surat anu ka-25 teh saparantosna Quran surat anu ka-24. Sate acana surat anu ka-20 genepnya. Engke Ibu rengse ngaos uih ka bumi tinggal Quran surat anu ka-25 ayat anu ka-30. Quran surat anu ka-25 teh Quran surat Al-Furqan. Tadina Quran surat Al-Furqan ayat 30. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qala ar-rasul wa qala jeung pok
Rasul di waqala jengkok nyarios Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi nun Gusti pangeran abdi inni saestuna abdi kaum abdi umat abdi ittahadu hadal Qur'an mahjura. Ittahadu parantos ngajadikeun hadal Qur'an ieu Al-Qur'an teh mahjura. Naon hartos mahjura? Anu teu dipirosea diantep. Al-Qur'an teh teu dipalire. Al-Quran hanya sebatas dijadikan pajangan, Al-Quran hanya sebatas dijadikan hiasan. Tah ieu kahanjakalan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nalika hirup dalam dunya. Ittahadu hadal Quran mahjuro. Karena Al-Quran teh teu mirosea, Al-Quran teh diantep we. Al-Quran teh teu dipalire. Ngan ukur dijadikan pajangan, ngan ukur dijadikan hiasan. Tah kumargi kitu. Kanggo urang sadaya mah Al-Qur'an teh ulah dijadikan atanapi tong dijantenkeun hiasan. Tong dijantenkeun pajangan di bumi teh. Real dina aspek kahirupan. Malah aya hiji kajantenan nalika dina akad nikah mahar mas kawin teh nganggo seperangkat alat salat. Bu ari nisbat seperangkat alat salat naon? Mukena sejadah Al-Quran, tapi henteu sareng masjidna mah teh. Seperangkat alat salat mah kadang-kadang ge sareng masjidna nya. Eta mukena, eta sejadah, eta Al-Quran disimpen. Nalika murang kalihna gaduh tugas ti guru madrasah, ti guru pasantren, kanggo mempelajari Al-Quran, eta Al-Quran teh disimpen wae dijantenkeun hiasan dina lomari, dicana ku murang kalihna teh diangos, da digebes atuh ku ibuna. Aduh neng, eta nyokot Al-Quran ti mana mun ti dieu cenah tina lomari, mentong dibaca eta mah mas kawin mamah nalika nikah ka bapa maneh baheula. Eta mah jimat cenah. Majar teh jimat cenah. Al-Quran hanya dijadikan sebatas hiasan, dijadikan papaes, dijadikan pajangan. Nui alhamdulillahnya di Masjid Al-Istiqomah tiap-tiap dinten Jumaah pada salat asar Al-Quran teh diangos, dikaji kan, dianalisa, dihartoskeun, dijelaskeun ku Ustaz Amin Mukman kan, atau simkuring di ditu di Masjid Nurul Iman tiap-tiap dinten Senin sareng dinten Kemis sabada salat asar nu kadada kaduga. Jadi Al-Quran henteu dijadikan sebatas hiasan. Tah ku Allah diuningakeun dina Quran surat Al-Furqan ieu, ittahadu hadal Quran mahjura. Saur Rasul, ya Rabbi ini kaumi nun Gusti pangeran abdi. Saestuna kaum abdi teh, umat abdi teh. Kapungkur nalika hirup dalam dunyana. Ittahadu hadal Quran mahjura. Maranehna ngajadikeun umat-umat Rasul teh ngajadikeun ieu Al-Quran teh. Karena Al-Quran teh teu mirosea, teu malire.
Diantep we Al-Qur'an teh. Ibnul Qayyim nyaurkeun, saur Ibnul Qayyim tina kalimat tina kecap mahjuro, saur Ibnul Qayyim mibanda 5 perkara. Sakali deui nya saur Ibnul Qayyim anjeunna maparin penjelasan tina kecap tina kalimat mahjuro mibanda 5 perkara. Kahiji jalma langka papanggih sareng Al-Qur'an sarta teu daek ngarebgepkeun upami Al-Qur'an dibacakeun, upami Al-Qur'an dijelaskeun. Tah saur Ibnul Qayyim umat-umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku kalimat mahjuro anu tadi kahijina jalma teh langka papangih sareng Al-Qur'an. Al-Qur'an mah aya di bumi. Tapi Al-Qur'an tara dibuka, Al-Qur'an tara dibaca, hanya sebatas dipelong. Jadi tara papangih jeung Al-Qur'an teh. Sarta upami Al-Qur'an dibacakeun, Al-Qur'an diterangkeun, Al-Qur'an dijelaskeun teu ngaregepkeun. Para sepuh, para ibu, para bapak jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Padahal Allah Subhanahu wa taala pan marentahkeun nya wahyu nu ngawitan teh kan Iqra nya. Sok baca kan gitu nya. Ibu ari ibu ngaos Quran sadinten sabaraha kali? Saminggu sakali we sareng Ustaz Amin Mukman benernya. Tiap dinten Jumaah. Ibu bada salat subuh osok ngaos Al-Qur'an? Osok. Jujur Bu kada ya nuju ngaos ya. Kami di masjid deui nya. Bu, bari ngantosan sumpingna salat subuhnya, adzan subuh, rengse tahajud sok ngaos Al-Qur'an teh. Buka Al-Qur'an teh teras diaos, dilarapkeun, dilenyepan. Sejarah mengatakan nalika bangsa Indonesia kapungkur dijajah 350 tahun ku Belanda ngandung hartos 3 abad setengah. Umat Islam teh teu dicarek maca Quran mah. Pek wae umat Islam sila maraca Al-Qur'an, tapi umat Al-Qur'an tong diterjemah, Al-Qur'an tong ditafsirkeun. Ia merupakan nalika Indonesia dijajah pembodohan umat Islam ka umat Islam supaya umat Islam dina waktos kampungkur tidak mengerti terhadap isi Al-Qur'an. Tadi carek ku Belanda pek maraca Al-Qur'an. Sebab lamun dicarek maca Al-Qur'an ngebrontak umat Islam kan waktu saritanya. Tadi carek maca nama ngan ulah ditafsirkeun, ulah diterjemahkeun. Supaya naon umat Islam kapungkur nu aya di Indonesia teh bodoh terhadap Al-Qur'an. Ta'wih kana aspek kehidupan kana diri urang masing-masing. Saur Ibnul Qayyim ngahartoskeun tina kalimat mahjuro yen nu kahijina jalma-jalma teh umat Islam teh umat Rasul langka papangih jeung Al-Qur'an. Sarta tara kersa ngaregepkeun upami Al-Qur'an dijelaskeun, Al-Qur'an diterangkeun, Al-Qur'an dibacakeun. Padahal saudara Allah Subhanahu wa taala
di mana ayat-ayat Allah dibacakan maka ngalakatenya hate teh ngarenyag tambah keimanan kan gitunya. Ari ibu ngarenyag ya diawaskeun ayat Al-Qur'an ngalakatay hate ngalakatay tunuh cenah abdi mah. Ngalakatayna teh tunuh sanes ngalakatay tambah iman. Kan wajilat kalau bohong gitunya. Tamah deui keimanan teh. Ayo urang mah tamih nyegrek. Tunuh we cenanya dibacani Al-Qur'an teh. Jalma-jalma kurang ngaregepkeun kana eusi Al-Qur'an anu dibacakeun, anu dijelaskeun, anu diterangkeun. Kadang jalma amek, kadang jalma ngewa. Nya. Kajami anu macakeun Al-Qur'an, kajami nu ngajelaskeun Al-Qur'an, kajami nu nerangkeun Al-Qur'an. Huwallazi yunajjilu ala abdihi ayatim bayinatin liyuhrijakum minadulumati ila nur wa innallaha la raufur rahim. Itu dina Al-Qur'an. Huwa anjeunna Allah Subhanahu wa taala yunajilu anu parantos nurunkeun ala abdihi ka hambana hamba di dieu mah ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayatin Al-Qur'an bayinatin anu ngajelaskeun Rasul ngajelaskeun isi Al-Qur'an sarta Al-Qur'an teh anu jelas pidawuh ti Allah Subhanahu wa taala liyuhrijakum pikeun ngaluarkeun marane minadulumati ilan nur tinu poe kanu caang tina kufur kana iman tina syirik tina musyrik kana tauhid nya tina takabur jadi tawadu tina ria jadi ikhlas nya Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun Al-Qur'an teh ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapungkur dijelaskeun dibacakeun diterangkeun liyuhrijakum minadulumati ila nur pikeun ngaluarkeun umatna tina kabodohan jadi ngarti kan itu tina syirik kana tauhid tina kufur kana iman, tina takabur jadi tawadu, tina ria jadi ikhlas. Bu, penyakit ria teh teh nempel di kalangan umat Islam, di kaum mukminin, penyakit ria nya. Mali Rasulullah SAW khawatir hariwang ieu penyakit ria teh sieun kena ka umat kami. Kan gitu. Ari ria teh sirkul asgor syirik anu leutik. Jalmi-jalmi masih kena seueur. Ngagugulung ria we. Identikna lamun jalma geus ria bakal takabur ka ditu teh nya. Nganggap orang lain kecil. Nganggap jalma nu sejen cetek, remeh kan gitu. Boga rasa diri paling super. Tidak mengetahui mereka itu bahwa di atas langit masih ada langit. Nyombongkeun diri. Boh ku hartana, boh ku elmuna, boh ku pangabogana nya harta bana kan gitu. Ah batur mah lengah, ah batur mah leutik, ah batur mah cetek gitu. Ya jalma-jalma nu takabur. Sapertos takaburna iblis kan gitunya. Tah, jalma kaancikan ku sifat takabur, kaancikan ku sifat ria eta teh pagawean saha? Aya takabur saha? Nah, iblis saur ibu tanya, leres Allah nerangkeun sapertos kitu. Tah urang sadayana tiap-tiap malam rebo rajin urang sadayana ngaos.
Ngaregepkeun Al-Qur'an dibacakeun, ngaregepkeun Al-Qur'an dijelaskeun, diterangkeun. Ieu teh janten nilai ibadah ka urang sadayana. Para sepuh, para ibu, oge para ihwati iman, jamaah pangaosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Urang sadayana ikhlas ngupingkeun ayat-ayat Al-Qur'an diterangkeun, ayat-ayat Al-Qur'an dijelaskeun. Teu kabayang coba. Upami teh mah jalma-jalma di zaman kiwari geus teu aya nu kersa nerangkeun Al-Qur'an, tos teu aya anu kersa ngajelaskeun Al-Qur'an. Atanapi sabalikna nya masih keneh aya jalmi-jalmi anu ngajelaskeun Al-Qur'an. Ridho kalawan ikhlas karena Allah. Ngan anu ngupingkeunana tos teu aya, sok kabayang teu? Nya. Al-Qur'an tos tara dibaca, boro-boro dibaca dibuka ge tara. Al-Qur'an tos tara dihartoskeun. Bakal tumuwuh munculna umat-umat anu barodo kana Al-Qur'an. Urang nya panginten ulah leutik hate. Nya ulah halit manah urangnya. Abdi mah da geus kolot. Bade ngaos teh isin. Teu tiasa maca Al-Qur'an. Bu, ulah dugikeun ka urang ngaraos isin pedah tos sepuh nya. Maka gunakeun sesayuswa urang sareng kasehatan urang. Ku seringna urang ngaos, seringna urang muka bakal wawuh jeung Al-Qur'an. Bakal apal kana pidauh-pidauh Allah Subhanahu wa taala. Justru anu kedah isin mah upami urang sadayana midamel kasalahan, upami urang midamel kagorengan kedah isin. Ari dina urusan ibadah mah nuluyu jeung contoh ti Rasul ulah ngaros isin. Dibuka lebar-lebar di tiap masjid sok ngarangos. Jadi urang sadayana ulah ngaros isin pikeun midamel kewajiban ibadah ka Allah. Isin cenah abdi mah bade ngaos teh tiasa maca Al-Qur'an kan gitu. Nya. Tong putus asa sok kedah sering gitu kan nya. Sering ari ku sering ngupingkeun mah Al-Qur'an dibaca ditengetan kan gitu nya. Bakal apal, bakal wawuh karena huruf-huruf pidauh Allah Subhanahu wa taala aya dina Al-Qur'an sakedik demi sakedik bakal aya gitulah nya. Apal hartosna kan gitu. Nu kadua, Saur Ibnul Qayyim kalimat mahjuro. Kata tina mahjuro Saur Ibnul Qayyim jalma teu malire, teu mirosea, teu peduli, teu mikirkeun halal jeung haram. Sok sanajan ayat Al-Qur'an jentre dijelaskeun, sok sanajan ayat Al-Qur'an jentre diterangkeun. Tapi nu kaduana. Jadi Al-Qur'an teh kulantaran geus teu dipalire diantepkan ukur dijadikan pajangan jeung hiasan anu antukna jalma-jalma teh teu malire, teu mirosea, teu peduli jeung teu mikirkeun halal jeung haram. Padahal Allah Subhanahu wa taala nerangkeun dina Al-Qur'an mana nu dihalalkeun ku Allah, mana nu diharamkeun ku Allah. Contoh Allah Subhanahu wa taala ngahalalkeun nikah, ngaharamkeun jinah. Allah ngahalalkeun jual beli, Allah ngaharamkeun riba. Hartosnya. Tah lamun jalma-jalma geus teu kersa maca Al-Qur'an,
tos teu daek malire kana Al-Qur'an. Al-Qur'an ukur dijadikeun pajangan jeung hiasan, maka tumuwuh jalma-jalma akan menghalalkan segala cara. Jalma-jalma teh geus teu malire kana batas-batas katentuan hukum ti Allah, mana halal, mana haram, mana sunnah, mana bid'ah, jeung mana alus, mana goreng, mana hak jeung mana batal. Geus moal bisa ngabedakeun seperti eta. Tah upami jalma-jalma geus kitu, sok sanajan ayat Al-Qur'an dijelaskeun, sok sanajan ayat Al-Qur'an dijentrekeun, lamun hatena geus nutup nya, contoh sapertos Abu Lahab nya, Abu Jahal. Ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Al-Qur'an dijelaskeun, Al-Qur'an diterangkeun, bahkan maranehna diajak ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, ngaimankeun ka anjeunna sebagai utusan Allah, kudu iman kana Al-Qur'an, tapi innal ladzina kafaru sawaun alaihim a andartahum am lam tundirum layu minun. Boro-boro mah Al-Qur'an teu diterangkeunnya, boro-boro mah Al-Qur'an teu diterangkeun, teu dibacakeun, teu dijelaskeun. Dalah Al-Qur'an dibacakeun, Al-Qur'an diterangkeun, Al-Qur'an dijelaskeun, keur maranehna mah tetep layu minun, muarek ariman. Nu akhirna khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gisawatu wa lahum adabun hadid. Eta pamustunganna teh. Maranehna bakal menang siksaan anu kacida pisan gede. Seperti Abu Lahab jeung Abu Jahal. Umi urang mah teh boleh nikreh jeung ngeureuyeuh. Urang tiasa, oh iya daging babi teh haramnya. Pan urang teh sering ngaos Al-Qur'annya. Oh tina Al-Qur'an. Bu kade ulah lepat pengertiannya, daging babi haram, menang cenah pejit nama. Kade tanya sakur nu aya dina awak babi haram hukumna nya. Rese kade atina mah cenah menang, ati babi mah teu tiasa kitu, haram we atina oge kan gitu. Nu katilu Saur Ibnul Qayyim tina kalimat mahjuro anjeunna nerangkeun yen Al-Qur'an tos teu dijadikeun deui tatapakan. Tah saur Ibnul Qayyim mah Al-Qur'an teh geus teu dijadikeun deui tatapakan, hartosna Al-Qur'an tos teu dijadikeun deui pondasi. Maksudna mah Al-Qur'an geus teu dijadikeun deui pedoman hirup, tos teu dijadikeun deui undang-undang hirup keur ngajamin salamet dunya sareng akhirat. Saur Ibnul Qayyim, jalma-jalma lamun geus teu ngajadikeun deui Al-Qur'an sebagai pedoman hirup anu ngajamin bagja hirup dunya akhirat, salamet dunya sareng akhirat, maka eta jalma-jalma teh kaasup kana mah juro jalma nu geus teu daek mirosea, teu daek malire deui kana Al-Qur'an, sabab Al-Qur'an geus teu dijadikeun deui pedoman hirup, teu dijadikeun deui undang-undang hirup. Bujang-bujang mah bunya undang-undang kengeng manusia, kengeng jalmi. Aturan ayeuna kieu robah deui teh kumaraneh nanya. Dalah aturan Allah wae maranehna mah wani ngarobah kan gitu. Nya undang-undang Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an teh kahayangna mah dirarobah kan gitu. Bu, punten ya. Punten pisannya. Upami jalmi nyanak barang anu sanes disebatna naon? Maok. Jalmi anu maok disebatna naon? Bangsat. Diperhalus Bu. Nya bangsat teh ayeuna mah disebat
nya. Diperhalus bangsa teh disebat naon cok koruptornya ari korupsi maling sanes aya nu maling teh naon tadi teh hah nah undang-undang Allah Subhanahu wa taala Al-Qur'an geus dijadikeun ditetapakan geus dijadikeun pedoman hirup dina nangtukeun hukum sareng aturan real dina aspek kahirupan upami jalmi geus teu nya tos teu meriosia Al-Qur'an tos teu maliri Al-Qur'an tos teu dijadikeun deui pedoman hirup dina nangtukeun hukum sareng aturan contoh sapertos dina urusan paroid pan Allah tos ngatur katangtuan nanya hukum waris teh pan Allah tos ngatur ya bagian budak awewe bagian budak lalaki nya kulantaran Al-Qur'an geus teu dijadikeun pedoman hirup maka awewe jeung lalaki disarubakeun upami bade laksanakeun heula hukum ti Allah engke nya sok bereskeun di kulawarga nya ibu upami carogena ngantunkeun istrina tapi gaduh putra ya carogena teh ngantunkeun gaduh putra nya istrina kengeng sabaraha tina tirkah tuh ngahulangnya carogena teh ngantunkeun istri kengeng sabaraha bagian tina tirkahna sabaraha bu 1/8 nya 1/8 balikeun ayeuna mah upami istrina ngantunkeun hak carogena kengeng sabaraha tina tirkah cok sabaraha tah saparopa nya hartos punya Allah tos nangtukeun hukum nya kulantaran jalma-jalma geus teu ngajadikeun Al-Qur'an sebagai pedoman hirup tos teu dijadikeun Al-Qur'an sebagai undang-undang hirup aduh abdi teu kieu tiis kedap dina Al-Qur'an surat An-Nisa diuningakeun kulantaran jalma-jalma teh geus teu ngajadikeun deui Al-Qur'an pedoman hirup geus teu ngajadikeun undang-undang hirup indungna dikawin anakna dikawin padahal ku Allah teu kengeng hiji jalmi nikah ka indungna boga anak tere awewe kan gitu teu kengeng ditikah jadinya teu meunang eta teh sok tinggal Quran surat An-Nisa anak teu meunang kawin ka mitoha nya mitoha teu meunang nikah kami nantu kitu nya leres teh mitohana lalaki nikah kami nantu awewe teu kengeng anak lalaki nikah kami toha awewe eta ku Allah teh diuningakeun eta teh batasan-batasan hukum aturan ti Allah tinggal ku ibunya sabaraha poin istri nu diharamkeun ku Allah ditikah teu kengeng nikah kanu jadi indung kan gitu.
malih teu kengeng nikah ka indung susu. Terang indung susu janten kieu nalika alitna teh disusuan budak tatangga disusuan ku ibu gitu. Derwe ageng derwe ya teh anak anu kapungkur disusuan ku ibu teh bogoh ka ibu nikah haram hukumna. Nu kaduana teu kengeng nikah ka dulur sasusu. Nya ibu gaduh putra istri disusuan dinenan ku ibu budak tatangga nya disusuan deh ku ibu ternyata putra ibu istri budak tatangga pameget 20 tahun yang akan datang 25 tahun yang akan datang dewasa terus nikah teu kengeng aturanana kartosnya kade aya indung susu aya dulur sasusu itu teh aturan hukum tah lamun jalma geus teu dijadikeun deui Al-Qur'an teh pedoman hirup teu dijadikeun deui undang-undang hirup maka hirupna bakal kama-kama bakal kalunta-lunta nu tadi pan Allah nurunkeun Al-Qur'an teh liyuhrijakum minadulumati ila ilanu. Para sepuh, para ibu, para bapak zaman pangosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta nu katilu. Nu kaopat, saur Ibnul Qayyim tina kalimat mahjuro jalma tos teu kersa nitenan sareng nalungtik mikiran eusi Al-Qur'an. Tah jalma-jalma teh geus teu kersa mikiran eusi Al-Qur'an hartosna Al-Qur'an teh tara dibaca, tara dikaji, tara diamalkeun, teu ditalungtik. Eusi Al-Qur'an teh teu dikaji eusi Al-Qur'an teh anu nuduhkeun kalam Allah, pidauh Allah nya anu pasti leresna. Mustahil lepatna. Allah terus nyiptakeun nana ayana alam dunya, bumi jeung langit oge eusina, kan gitu. Allah anu parantos ngalungsurkeun cai hujan, ya. Allah anu tos ngahiliwirkeun angin. Allah tos nyiptakeun ayana panon poe, malah cahaya panon poe mah panas, kan kitu nya. Ngandung sumber api, Allah tos nyiptakeun ayana bulan. Itu teh mangrupikeun ayat-ayat tanda-tanda kakawasan Allah Subhanahu wa taala. Sarta Al-Qur'an teh geus teu diamalkeun. Ibu, contoh nu alit teh nya. Jalma tos teu kersa ngamalkeun isi Al-Qur'an. Contoh nu alit, Bu, di kalangan umat Islam teh seueur nu apal Fatihah. Hartosnya Fatihahna ngolotok tapi eta Quran surat Al-Fatihah teu diamalkeun, teu dipraktekkeun dina salat. Hartina Fatihahna mah apal ngan salat ditinggalkeun. Hartina eta jalma nu apal Fatihah teh teu ngamalkeun isi Al-Qur'an. Hartosnya seueur jalma anu apal Quran surat An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas nya ku sepur kapungkur mah disebatna teh Falak Dinas, Al-Ikhlas, Quran surat Kulhu nya. Eta teh kadeudeuh ka mumut urang. Komo kana ina atoena deudeuh pisan pan urang mah nya. Pas salat rusuh ina atoena we kan gitu nya. Taya seueur jalmi-jalmi anu apal surat-surat tersebut. Surat ina atoena apal ngolotok. Nya. Quran surat An-Nas apal, Al-Ikhlas apal, Al-Falaq apal, Fatihah oge apal, tapi teu diamalkeun dina aspek kahirupan sadidinten. Hartosna teu dianggo ibadah ka Allah, dianggo salat teu dipraktekeun dina salat. Nya naon bentenna atuh jeung urang kalih TK. Sok urang kalih TK ayeuna Radatul Atfal terus apalnya Fatihahnya.
Iya umur geus 40 tahun, Fatihah apal tapi can daek salat. Ini kewajiban orang sadayana selaku sepuh sok didik putra putri urang, putu urang, nu istri nu pameget sina kersa salat. Nya Rasul manguningakeun sok parentahkeun anak-anak aranjeun. Sina diajar salat ti yuswa 7 tahun. Nya ti yuswa 7 tahun sina diajar salat. Nalika putra urang, putu urang yuswa 10 tahun cacan kersa wae diajar salat, maka didikan teh kudu rada kerasnya. Dicentil atulnya, dicepret kan gitu. Patarosan Bu, ari ibu sering nyentil nya yeunana ya cepil putu ibu nya lantaran cacan kersa diajar salat atanapi sering neungeul sering nyepret teh lantaran sering nak nyuhunkeun jajan. Ya. Lamun budak, lamun incu menta jajan, menta duit, hoyong jajan, seringnya ibunya digoengkeun cepil teh jajan wae cenanya. Cikeneh jajan. Tapi nalika putra putunya diacan kersa salat. Hari-hari taulah gitu. Ya didikan rada keras. 10 tahun diacan kersa salat sok cepret atuh. Kumaha upami putra ibu tos yuswa 40 tahun can kersa salat, ya dicepretna kedah kunaon ya? Ku halu. Budak ibu geus umur 40 tahun can daek ke salat. Dicepretna teh kunaon nya? Ku halu seur ibu tah nya. Sanes saur simkuring seur ibu-ibu tah ku halu cenah. Teu kabayang Bu nya. Lamun eta di kalangan umat Islam Al-Qur'an geus teu dipalire. Boro-boro mah diamalkeun, dikaji nya eusina digali maksud jeung kandungan ayat-ayat Al-Qur'an. Dibaca, diamalkeun, dibuka wae ge henteu. Engke saur Rasulullah SAW bakal datang hiji zaman ka umat kami anu dina eta zaman teh nu kahijina layab ko minal Islam ila ismuhu. Wanyesa Islam teh kajaba tinggal ngarana. Jumlah umat Islam nama mayoritas loba. Tapi ayut aga burayut eueuh tanaga. Umat Islam teh aduh kalbu sael seperti budah di lautan. Nya sigana teh meureun. Nya pengakuan Islam teh ngan dina KTP we. Tapi syariat Islamna geus ditinggalkeun. Aturan jeung hukum katangtuan ti Allah Subhanahu wa taala geus teu dipalire, da boro-boro malire kana syariat. Quran nana wae oge geus tara dibaca, tara dibuka. Dijadikeun hiasan we, dijadikeun pajangan. Nu kaduana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yabqa minal Quran ila rasmuhu. Tah ieu yang jadi masalah. Anu dikhawatirkeun ku urang. Moal nyesa Al-Qur'an kajaba Al-Qur'an ngan tinggal ngaranna. Punten, tinggal tulisan nana. La yabqa minal Quran ila rasmuhu. Moal nyesa Al-Qur'an teh kajaba tinggal tulisanana wungkul. Hartina Al-Qur'an geus teu dipalire, geus teu dijadikeun pedoman hirup, geus teu dijadikeun undang-undang hirup. Al-Qur'an tara daek diregepkeun lamun eta Al-Qur'an diterangkeun, dijelaskeun, dibacakeun. Eta teh hukum ti Allah nya. Jalma loba anu mung dibere katangtungan hukum ti Allah. Para sepuh, para ibu, para bapak, jamaah pangosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi lamun Al-Qur'an geus teu digali, dikaji gitu kan.
eusina geus teu diamalkeun eusina engke bakal muncul teh jalma-jalma anu hubud dunya wa qariyatul maut. Cinta we kana dunya teh sieun ku mautnya. Teu milih halal jeung haram kan gitu kan. Teu milih mana salah jeung bener. Nu penting mah diri we, diri sorangan genah maju untung kitu nya. Keun bae batur mah. Tah lamun Al-Qur'an geus teu dijadikeun pedoman hirup. Biasana urusan dunya mah abdi ti payun, urusan akhirat mah mangga ti payun. Nya. Urusan dunya mah abdi ti payun. Urusan akhirat mangga ti payun. Contoh. Geus janjian eta ibu-ibu teh nya. Nya ibu teh tos janjian. Enjing nyanak BLT jam sabaraha? Pan BLT teh dibagikeun teh cenah jam 2. Abdi mah cenah bade jam 1 we tos salat lohor. Tos janjian siap atuh cenah nya urang sareng jam 1. Nah, da enjingna teh anu geus janjian jam 1 teh manehna mah init jam 12. Abdi ti payun datang teh di ditu. Aduh punten we ece nya abdi ti payun. Kan gitu. Itu urusan dunia. Tapi upami urusan akhirat, mangga ti payun. Nya. Ece sanes bade ngaos teh ka istiqomah, oh muhun, mangga we cenah ibi ti payunkeun abdi mah ti pengker. Tah kitu urusan akhirat. Urusan dunia mah abdi ti payun, urusan akhirat mah engke nya. Nya urusan dunia mah abdi ti payun, urusan akhirat mah mangga ti payun. Lamun jalma-jalma geus teu malire kana Al-Qur'an, Al-Qur'an geus teu dijadikeun pedoman hirup, Al-Qur'an geus teu dijadikeun pedoman nya undang-undang hirup nu baris ngajamin umat manusia salamet dunia akhirat, bagja dunia akhirat, malah nu aya bakal munculna huru hara. Urusan dunia loba jalma anu parasea ribut nepikeun ka teu wawuh jeung dulur lantaran marebutkeun warisan. Nya, di kulawarga mah sekupna. Urusan warisan teu beres-beres nepikeun parasea eta dulur jeung dulur. Urusan dunya loba jalma anu parasea lantaran marebutkeun artos 2.000 rupiah. Aduh regeng pan nya. Kupnya piraga duit 2.000 rupiah nepikeun ka parasea. Urusan akhirat. Aya jalmi anu pasea lantaran paheula-heula maca Al-Qur'an. Nya, Ibu EN sugan pangpayuna ka istiqomah, daretah kurakana teh dimusuhan, maneh pangheulana ka istiqomah, pangheulana maca Al-Qur'an. Moalnya tak urusan akhirat mah. Jalma teh sigana mah moal aya kajadian anu parasea lantaran marebutkeun keur kahirupan di akhirat. Sugan Ibu EN teh jamedud we kitu nya baeud ngamusuhan. Lantaran kapiheulaan sedekah. Kapiheulaan infak. Anu dikhawatirin ya nah aya teh tos dugi ka urang ayeuna ramalan Rasul anu ku Rasul kapungkur didawuhkeun anu anjeunna dibimbing ku wahyu la yabqa minal Islam illa ismuhu wa la yabqa minal Qur'an illa rasmuhu. Ya teh geus kajadian acan. Kantun panginten urang nya netep Al-Qur'an akurkeun sareng pidawuh Rasul sareng hadis geus kajadian atawa acan ieu ramalan Rasul anu anjeunna dibimbing ku wahyu. Nya kantun ngalenyepan we urang. Sabaraha persen penduduk entong sekup sa Indonesia entongnya sa desa we.
upami teh mah desa Rancatungku teh pendudukna 7.000 jiwa. Sabaraha persen anu gaduh Al-Qur'an? Teras kadituna sabaraha persen deui nya anu kersa maca Al-Qur'an? Teras sabaraha persen deui anu kersa nya ngamalkeun eusi Al-Qur'an? Mungkin minusnya, mungkin minus. Komo kitu mah sabaraha persen penduduk anu tina 7.000 jiwa teh nu teu gaduh Al-Qur'an? Malah nu gaduh oge nu aya dijadikeun hiasan, dijadikeun pajangan. Nu kalima, saur Ibnul Qayyim tina kalimat mahjuro, Ibnul Qayyim nguningakeun jalma-jalma teh geus teu ngajadikeun deui Al-Qur'an sebagai obat pikeun ngubaran panyakit hate. Al-Qur'an teh kan obat, sifaul lima fisudur kan gitu. Keur ngubaran panyakit nu aya dina jero hate, hartina panyakit rohani. Tah jalma-jalma tina kalimat mahjuro kulantaran geus teu malire kana isi Al-Qur'an. Tara maca Al-Qur'an, tara ngadengekeun Al-Qur'an lamun Al-Qur'an dijelaskeun. Al-Qur'an geus dijadikeun pedoman hirup. Maka Al-Qur'an geus dijadikeun obat keur ngubaran panyakit hate. Nya, ari pedit panyakit jasmani, panyakit rohani. Lamun aya jalma nerangkeun ustad nerangkeun bab sedekah, bab infak, bab zakat, keur jalma anu pedit marumasa ngewa ka ustadna tah nya. Leres teh? Sabab naon? Panyakit hatena geus kronis. Padahal Al-Qur'an teh keur ngubaran panyakit nu aya dina jero hate. Dipayun tos dibahasnya. Panyakit hate mah ubarna dua, Al-Qur'an jeung As-Sunnah. Nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taraktu fikum amroyn. Kaula ninggalkeun keur maraneh teh dua perkara. Lamun teh maraneh cekel deleg kana eta dua perkara lan tadilu abada. Muarek sasar salawasna oge. Nya. Moal hirup kalang kalunta-lunta, moal kalangsu. Nu dua perkara tersebut Al-Qur'an sareng As-Sunnah. Nu mawi Al-Qur'an lamun geus dijadikeun obat pikeun nyageurkeun panyakit hate, jalma-jalma bakal munculna teh ngewa ka jalma-jalma anu macakeun nu nerangkeun Al-Qur'an. Boga rasana teh nyindiran gitunya. Hasad, derang hasud. Diterangkan dibahas bab hasud. Rasulullah SAW nguningakeun ieu teh pelajaran dini anu diterapkan di ngurang kalih madrasahnya diniyah. Iyakum wal hasada kan gitunya. Jarauhan ku aranjeun hasud. Fa innal hasada maka saestuna hasud teh takulu hasana kama takulu naro khotob sok ngadahar kahadean seperti ngadaharna seuneu kana suluh kitunya. Eta teh hasad teh panyakit hate landongna ku Quran jeung ku As-Sunnah tapi tetep we jalma teh nya panyakit hasudna teh. Batur meuli motor, naha urang anu panas tirisna. Batur nyieun imah, naha urang anu geringna. Batur meuli TV, naha urang anu nyeri sirahna. Jalma nu hasud mah mun batur meunang milik amok itu hasud.
Tapi lamun batur cilaka atau keprok kan gitunya. Jadi jalma nu hasud mah kahayangna teh milik rizkin dipaparinkeun ku Allah ka batur teh hayangna teh ka dirina. Pinah ka dirina. Jalma nu hasud mah resep mikiran kelemahan, kekurangan, kagorengan batur. Ari kelemahan, kekurangan, kagorengan diri sorangan lempeng we hare-hare tara dipikiran. Daekna teh mikiran kahadean manehna ka batur, tara mikiran kahadean batur ka dirina. Nya. Kagorengan batur mah, kasalahan batur mah. Najan leutik, da jelas atuh awas. Gajah di seberang lautan jelas kelihatan, tapi gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Kagorengan batur, kelemahan, kesalahan batur mah leutik apal. Tapi kesalahan, kagorengan diri sorangan sagede gunung Uhud. Teu katempo. Mikiranna teh kitu we, kagorengan batur ka dirina. Teu dipikirkeun kagorengan kesalahan dirina ka batur. Nu dipikiran teh nepikeun ka hese sare. Hese rek sare teh. Nu dipikiran teh naon? Kahadean dirina ka batur, teu mikirkeun kahadean batur ka dirina. Tah obatna teh eta Al-Qur'an keur panyakit hasud mah nya. Bu, mending hese kulem, mending hese hudang. Ya. Mending hese kulem, mending hese hudang. Tah mudah-mudahan nya. Dina ngaos wengi ayeuna urang sadayana ulah kalebet ke kelompok golongan hamba Allah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu teu mirosea Al-Qur'an. Tapi kalebet ke kelompok golongan hamba Allah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kersa ngaos Al-Qur'an nya, menggali mengkaji isi Al-Qur'an terus diamal. Oge sakedik demi sakedik urang paham kana isi Al-Qur'an nya. Urang bakal janten jalmi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kuat tambah keimananana upami Al-Qur'an dibaca. Kalih teh eta urang mah ulah kalebet nya ka kelompok umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu kaduhung engke dina poe kiamat keur hirup teu daek maca Al-Qur'an. Taulah kitu nya, tapi urang mah kedah bagja. Lantaran urang hirup di alam dunya kersa rajin ngaos Al-Qur'an. Bari eta teh dibibitaan. Tapi loba umat Islam nu teu kabita. Kan ngaos Al-Qur'an mah pahalana ge per huruf. Nya. Ibu ngaos alif lam mim. Ari alif lam mim sabaraha huruf? Bu, ari alif lam mim sabaraha huruf? Tuh, alif lam mim sabaraha huruf? Pan ibu ngahulang hene. Pasian patarosan kitu mah nya. Kami teh nyebutkeun alif teh sahuruf, lam nya alif lam mim teh sahuruf, tapi alif sahuruf, lam sahuruf, mim sah. Jadi alif lam mim teh sabaraha huruf? 3 huruf. Alif pahalana 10, lam 10, mim. Jadi upami urang maca alif lam mim teh pahalana sabaraha? Tuh di bibitaan kitu nya. Tapi seueur jalmi anu teu kersa maca Al-Qur'an. Para sepuh, para ibu, para bapak jamaah pangosan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan ieu cing jantan ibroh nya. Nasihat pelajaran ka urang sadayana tina Quran surat Al-Furqan ayat 30 tadi oge anu disaurkeun ku Ibnul Qayyim ieu cing janten nasihat ka urang sadayana. Berupaya berusaha urang sadayana
ulah dugikeun ka Al-Qur'an ngan dijadikeun hiasan, ulah dugikeun ka Al-Qur'an dijadikeun pajangan, tapi baca nya sareng amalkeun. Cek punya jam 8 ya. Urang pungkas ku doa nanging sate acana tawakuf nu kasuhun hapunten nu kateda tina sagarupi kahilapan sareng kelepatanana da teteplah sim kuring mah masih keneh hejo ku ilmu atah keneh ku pangalaman naon rupi katerangan anu leres mah sumpingna ti Allah sareng ti Rasulna nya materi anu didugikeun me Allah nu maha uninga nya. Mudah-mudahan dina malam Rebon bakal sumping urang tiasa ngaos deui sehat wal afiat kalawan aya dina ridho sareng magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hada wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.